Aki pada tumaros. Tumaros naon atuh aki? Sok atuh caritakeun. Aki teh gaduh keluhan. Sok atuh keluhan naon aki teh? Dugikeun ka kitu geuning nyarosana oge siga anu teu damang. Iya, aki teh sok nyeri huntu ya teh, nyeri beuteung, sirah lieur, ujang aduh kunaon nya kira-kira. Ari keluhanna model kitu mah atuh aki, sigana eta mah mabok tai aki teh. Aduh, si Ujang meni bisa wae. Nah, bet mabok tai. Aduh, mana teuing aki rahang ada antaina. Aduh. Muhun aki, sanes abdi ngalede ka aki. Da keluhanna model kitu mah saterang abdi mah nya eta teh nya kitu teh aki. Mabok nu kitu. Nya eta tadi disebatin ku abdi. Alede ku jang ka aki bongken aki geus kolot juga kieu. Dilede ku maneh. Aduh, aduh. Ci atuh ayeuna mah ku aki emut-emut deui. Tadi dikinten-kintena enjing-enjing. Aki teh nuang naon wae atuh. Dugikeun ka nimbulkeun ka nyeri beuteung teh lah, nyeri huntu ngeningan eta aki teh. Nyeri sagala rupa sigana mah da leres aya nu lepat dituang enjing-enjing. Heueuh aki ge inget jang ieu teh sigana mah heueuh da isuk-isuk teh aki teh menta dijieunkeun paistarasi ku si Nini. Heueuh paistarasi ku si Nini. Heueuh dasar Nini bangkawara ya aing menta paistarasi dah dibere paistai. Aduh nyeri beuteung ujang. Aduh heuh atuh hegae aki arek meuli obatna heula. Assalamualaikum.